Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa sadayana patepang deui kiwari wayangna dunya. Urat Duriat Jagat sajak Siloka Sunda rekaan Teh Anita Ahmad. Lenyep ulah hilap pamirsa, like, subscribe, komen, sareng tekan lonceng. Bismillahirrahmanirrahim. Mungguh manusia hirup di alam dunia ukur sausur. Ulah hilap pamirsa, like sareng subscribe dukung channel ieu mudah-mudahan sing tiasa langgeng. Amin. Langgeng dina ayana jaga oge salawasna aya dina pangawasana. Tapakur jeung ala pangati ngarah diri apal ka Gusti. Wilujeng nyaksen mungguh manusia dina ayana kudu hirup jeung urip. Teu bisa direka-reka, kudu aya dina jalanan. Agama jadi tihangna, akidah jadi lampahna. Sunnah jadi oborna, karma jadi pecutna. Ulah sagawaya, ulah sangeunahna. Di dunia ukur ngumbara, lain manusia, lain makhluk liana. Diri ngan ukur ciri, ciri nu mawa jati diri. Nu bisa jadi salah jeung kudu bisa dibebenah. Hirup teh ukur sakali, mata ulah jadi rugi. Mungguh jalma ukur paranti, lampah salah lampah hade. Manusia dina ayana naik jeung turun jadi ukurna. Ngaji diri, ngaji rasa, sangkan bisa nampak amanahna. Ulah hilap pamirsa, like, subscribe, tekan lonceng. Manusia dina ayana kudu hirup
jeung huripna. Nu bisa nalangan raga, komo deui engke jaga. Ceuli jeung dengena, sungut jeung adabna. Ceuli jeung dengena, sungut jeung adabna. Raga jeung rasana, akal jeung akhlakna. Mungguh hirup di alam dunya, sorangan suwung baraya. Badan taya mangpaatna, harta taya tatalangna. Bakal lebur jadi lebu, ayeuna ukur pangaku. Baraya beunang kumangsa, tatangga ukur carita. Pahala nu geus pastina, marengan nepi ka jaga. Wayangna dunya. Eling-eling dulur baraya, di dunya ukur ngumbara. Sing inget kanu kawasa, mun hayang salamet jaga. Diri ukur titipan, teu bisa ngaboga-boga. Jaka bakal diala, ditanya tanggung jawabna. Sing waspada. Ulah hilap sapne pamirsa. La haula wala quwata illa billah. Bismillah jadi lengkahna, hamdalah jadi tujuan. Hatur nuhun pamirsa sadayana, diantos sajak salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.